galungan binatang bungan di kalang pakusarakan di tota majeng sasama campur rusuh jeung barai aya nu seri mateni batur sorangan aya nu nyari ditigas dulur sorangan cipanan gede di lemah cai sorangan bari nyebut naon anu ditilang Gusti munding layak kenalaran negara ilang wibawa Gusti Prabu anu bendu Sunten jaya nanaonan wani dibangkan hukuman temali dular lekas kamapinaan kadulur tayaras rasa duh lama putra hapunten ngakayang ngapunding sekarang pacongrekan nu nimbulkeun kahancuran mun tinggal yayapkan ya amareh ngutus kahirap ngabantang melayang sagadung pasti jabani kadetahir kanjeng rama ku putra moal dipumpang amit mundur sejami Raspati Wandalodaan Samapra di Pangkalan nuhun janji tegingin diancam pati tukuran tendang cetak ganteng najan parecek kalabogan najan kudu puput umur moal sungkan bibilasa nuhunan pitahi Raspati Wandalu dengan Satria di Pajajaran mundur ngantunkeun karaton
Miang kajabanian ngobandang Kerenungtun karahayuan di negara Pajajaran najan mulang kari Gorat sablakang jangan ramat pitahi Muati Alas mangking alas langsami praja desa unding laya maluruh lalayang salakadomas Munding laya mudutan Ratu Agung Kapi Kanding
Jabaning ngabandang layar salakeh kang pitung lajeng nyata mere tuduh jalan ka jabaning langit keur ngaderes Sunan Ampun masing sabar darana tek peruhkeun gumuruhna hawa nafsu dalitkeun kurung kuring jalanna ka jero menekung manahna geus tong kanumahan aku sidakeun sinungkutunggal Onding layar rereh di jabaning gaungan dina tungtungan tanding perang sakebar bingung tambah sajeroning rang patarang kajeng suman kawalau adu kawaro bakaraga bakecampu guriang tujuh ngata pangayunan nuwusung salabeting pangpring sapuluh kali langap sakuliku tiap kali putra ibu pemuda sosojana munding layar di kusuma nutigin ka Purwadaksi bongeun
pasrah